Ngaping, ngajaring jeung ngadidik jadi hiji kawajiban anu teu bisa ditinggalkeun. Dilaksanakeun kalayan pamapag anu pinuh ku niat jeung patekadan, dibarengan ku kaikhlasan jeung kasabaran, dibekelan ku ilmu jeung kahayang. Sanajan loba halangan, harungan jeung rintangan, tapi mau megatkeun patekadan anu ngumbara na jero dada. Kapan ngadidik tuturus bangsa mangrupa kamuliaan anu geus ditangtukeun jadi pilihan. Bral anaking, bral miang lalampahan di dunia atikan, hirup jeung huripna, hurip jeung jatina. Jati ki Sunda, hurip Sunda. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Ini keren pisan, semangatnya luar biasa, dahsyat. Saya pisan. Kelas sok sanaos tos siang, tos lohor, teras cedem, tapi semangat hidup menikah menggebu-gebu. Semangat 45, ibu reus pisan ke kelas 12 IPA 2 Emprak heula. Tapi sate acan bingah Emprak uhuy-uhuy, cobi tingali heula. Kolong bangku, meja, kursi, aya kene sampah teu? Daya. Aryo sing leres. Daya. Canak sampahna. Tekenging aya sampah. Sok anu aya sampah dipican ka tempat sampah. Parantos, siap? Sayogi sadayana? Sayagi. Mangga urang kawitan, satacan di kawitan. Pimpin doa ku saha? Radosan Sayaga. Radosan Sayaga. Satajan diajar ayo urang ngadoa di kawitan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saat kumaha kebiasaan urang satacan diajar ngajar urang baris? Pimpin ku saha kawinan ku abdi Bu. Bare sadayana hayu urang ngawis sarengan ngawih di kawitan 1 2 3. 12 Juli. Salajengna ibu bade ngabsen heula. Hadir sadayana? Hadir. Agnia Dongkap. Amanda Dongkap. Ingan kamari diajar naon? Cung. Drama. Nya, perkara drama teh nyaeta Carita anu dilebetna aya dialog kangge dipintonkeun keur balarea. pinter. Carita anu dilebetna teh aya dialog pikeun dipintonkeun keur balarea. Jadi sakumaha kamari parantos di pasihan terang, urang mingon payun bakal medar perkara materi drama. Tah ayeuna urang diguar sasarengan. Perkara drama teh naon anu tadi kilas atanapi selayang pandang, oh drama teh nyata dialog anu ditampilkeun, nu dipintonkeun di balarea. Urang guar nah leres atanapi henteu ieu drama teh anu dipintonkeun ku balarea. Tujuan diajarna teh nyaeta tah ieu. Hideup kedah tiasa nganalisis sareng rerencangan kelompok hidup ngeunaan naskah anu dipintonkeun, ngeunaan naskah anu dipasikeun ka hidup. Naon anu dianalisisna? Pakait unsur sareng struktur. Unsur sareng struktur dina naskah drama. Siap? Siap. Aya nu emut KKM urang sabaraha? 7 genep. KKM anu dihontal, nu kudu dihontal ku hidup nyaeta 70 genep.
Jadi pertemuan atau napi laungan dinten ayeuna wayahna hidup kedah tos tiasa ngumpulkeun penteun ka ibu. Anu jumlah minimal teh 70 genep. Tina naon Bu ngumpulkeun teh? Tina nganalisis naskah drama anu mungkin dipedar ku urang babarengan. Paham duikeun ka dieu? Paham. Ka dieu ayeuna apresiasi video di payun. Tina hasil pintonan anu bieu video di payun, cung, nu tiasa ngajelaskeun naon tanu di payun teh. Cung, sanamina? Ria, sok ya. Eta nu di payun drama memang. Jantan nu di payun drama. Struktur anu diguar ku urang mung 3. Pakai struktur naskah drama. Hiji aya prolog. Aya prolog teh naon? Bubuka. Prolog teh sami sareng adegan bubuka. Bubuka. Nu kadua aya Pagunema. Ari pagunema naon? Dialog. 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 Pas anu katilu Epilog. Epilog. Naon anu didugikeun ku ibu kudu aya dina buku catatan. Epilog, ari epilog naon? Panungtung Bu. Sok aya di panungtung gitu kesimpulan. Sanamina? Talita, kumaha Talita? Enggak penulis. Pinter. Epilog nyata kaceritakan dina naskah drama. Ayeuna ninca kana unsur-unsur dina drama. Unsur-unsur dina drama naon we? Unsur nu diwangun dina drama nu tadi didugikeun ku Esther lengkap. Ngawangun. Tema. Tema. Naon ari tema teh? Aya nu terang? Inti dina cerita. Inti dina cerita nu sanes? Udi jeung Ikram Aswan jang ide ka ngembangkeun carita eta. Ide jang ngembangkeun carita. Ide carita, pinter. Salajengna galur carita. Naon ari galur carita? Alur. Alur. Jalana carita. Pinter. Salajengna Latar atau setting. latar kabagi sabaraha bagian? 3. Aya latar waktu, suasana, sareng tempat. Sareng nandi babak naon? Adegan, babak teh atau adegan. Eta jadi adegan mah bagian tina babak. Ari babak mah ukur hiji-hijina. Kitu nya. Paham? Ieu peranna penting pisan tokoh kanggo urang. Utamina dina naskah drama. Naha? Mau ada lama. Sing tarik Arya kumaha? Pinter. Pamit aya tokoh mulai dialog. Kumaha dialog ditepikeun lamun lain ku tokoh. Saur dapa amanat teh nyaeta kasimpulan dina cerita. Dina hiji cerita disimpulkeun dina amanat. Tuluy tambihannya ku ibunya. Dina amanat oge biasana aya tujuan. Tujuan saha? Tujuan pangarang. Nepikeun eta carita teh naon maksudna? Pesan. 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 Pinter. Sanamina? Neng, pinter. Sanamina? Oh nyare. Poin aya kocokan nabi. Dibalikin saya kan dia pengawal gitu ya. Nah, bener payun, saparantos kapayun nyana ieu kumis manis enak kumis. Jadi kumis amis permen. Karena dia dia. Sabarang kocokan. Aduh. Saya biasa di Bismillah. Dialog tanda bahaya. dialog tanda bahaya bukan Mas Emma. Salman. Oh, dialog tanda bahaya. Jadi Salman kudu biasa ngadamel dialog tanda bahaya jeung ekspresi mana. Tanda bahaya. Ada api. Aduh, hujan teh meni badan gitu. Kumaha? Mun ke di jalan ka bentar. Apa ya? Tinggal Wah. Jalan tinggal pemahaman.
Alhamdulillah di menang HP anyar. Ayo orang bukan mama. Ku hidup bakal dianalisis, satu acan dianalisis, ibu bade bagi heula kelompokna tinggal ka dia. 1, 2, 3, 4. Hidup bakal nganalisis nu dianalisisna naon pakait unsur jeung struktur LKPD na aya di dieu ibu dibagikeun nya. Tos peratosan ka ibu sadayana saya mengerjakan deui. Pandangan apa kaluhurkeun? Rengse sadayana? Rengse. Empra kalau kanggo urang sadayana. Pamiatos rengse, cung anu wantun. Kelompok mana heula nu bade ti payun? Iya. Ya, Bo. Kelompok bikin. Sok. Di dia dijelaskan tokoh omong guys nyata kesabaran, emosian, sirik boge. Terus anu kadua ya sakit, watak nate, padunyaan, terus bodal boge. Kebenaran aya dina kacicungok kita sok kamadar we contohna dina saking isukan mah ulah kacicungok jeung komite jikan make naon atuh panyisikan mujur seeng kurulukan kuradan atau pas cantik mah atuh modal lah kan sakim aku membagi jeung si anak. Assalamualaikum sadayana. Waalaikumsalam warahmatullahi Saling. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Empra kalau kanggo urang sadayana. Sabadana hidup tadi presentasi ka payun teras ngadugikeun naon wae anu hasil pada melan hidup anu parantos dipilampah saraya pisan. Sadayana memang kompak dina cara ngeusianana sadayana ka analisis. Nanging ku ibu bade di gurat handapan. Bade kelompok 1, 2, 3 atanapi 4 bahasa nu digunakeunna masih kamalayon. Terang kamalayon? Ka Indonesiaan teu yang hilapnya. Terus kelompok 1 lengkep sami tapi presentasinya teu yang maca. Pami maca sering ningali ka payun maca sekedap-sekedap paham teu? Paham. Jadi ulang ngaduk-duk we tungkul pan ibu kudu ningali nu kasep mana nu geulis mana. Nya eta nya catatanana mudah-mudahan janten bahan tinimbangan atanapi bahan evaluasi kanggo hidup presentasi deui sareng ibu di pertemuan salajengna paham? Aya nu bade ditaroskeun dikeun ka dieu? Daya pamita aya cung anu tiasa ngadugikeun deui urang diajar naon tadi dinten ayeuna. Jadi ya urang teh dina poe ayeuna diajar ngeunaan drama. Jadi drama teh nyaeta hiji carita anu di jerona teh aya paguneman atawa dialog anu ditepikeun ka balarea gitu. Tah urang oge nganalisis unsur jeung struktur drama nyaeta aya pertelaan palaku, aya prolog, aya epilog, terus aya babak jeung adegan, aya eusi, aya temana terus urang oge nganalisis naskah anu dipasihan ku ibu terus dipresentasikan di payun. Mung sakitu anu didugikeun teu nuhun. Saya pisan leresnya jadi urang teh parantos maham atanapi ngaguar perkara hiji drama. Naon ari drama teh? 2 naon? Struktur drama leres. 3 unsur drama terus midamel naon urang? Nganalisis drama terus presentasi. Kumaha diajar dinten ayeuna? Rame. Cung anu bade ngadugikeun naon urang diajar dinten ayeuna naon sayana naon kakiranganana? Pas saya diajar dinten ayeuna nyata arurang lebih sumanget diajarna terus lebih konsentrasi terus kira-kira tadi saat terus ibu masuk masih ada kena sampah gitu di kelas ya. Ya, jadi dep
kaonjoyanana, kaonjoyan teh kelebihanana hidup saya aktif, hidup saya nganalisis dari ya soson-soson kakiranganan nyaeta masih kena inu isinan bade ngacung isinan bade nyarios ibu sieun lepat ya bahasa Sundana ka Indonesiaan padahal teu sawios. Sorry ibu mah teu janten perkawis. Kumargi kelompok ieu aktif sadayana janten ku ibu bade dipasihan apresiasi. Walau kieu kelompok apa ya? Cabi embrak heula kanggo 1 2 3 4 tepang deui di Minggon Payun pangajaran bahasa Sunda sareng ibu dina materi Minggon Payun nyaeta materina ngeunaan praktek ngadamel naskah drama. Teras Minggon Payun adi praktek mintonkeun drama. Paham? Paham. Dicekapkeun ku ibu dugikeun ka ayeuna painan a. Nya urang dipoto dicekapkeun dugikeun ka dieu sateu acan ditutup urang ngadoa heula. Sok mangga ngadoa dipimpin ku Arya. Alhamdulillah, pelajaran bahasa Sunda terus dilaksanakan sareng kaya kesulitan. Kemarin itu orang doa sesarangan, doa di kawitan. Doa lengse, aturan salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun kana perhatosanana cag. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.